wartawan rong Alatan Re nangelosstrek anu ngagut Entte garing tiguling di tengah jalanlan di Kabupaten Cianjur Dite musibah Anu Ngupken Hichi motor te, Muunghulken korban Tetu Parnatilan utama Nunum Pak Motor. Kawaski rekaman video amatir warga satutas kecelakaan lulintas, Anungau Gen Trek muatan Enteh Garing Turtana Brak Motor di Jalan Raya Cianjur Sukabumi, Desa Songgom, Kecamatan Gek Brong Cianjur. Kejadian Kerpan nalika Trek Anugangkut Enteh garing Kawan Nomor Polisi F8lu Gen salapanSA, Alangsam tilebahh Sukabumi Muruka Cianjur. tapi nalika ngalalar kajjalan anu mudhun di rong rem na ngeplo tepi kate bisa dikaliken. Kukituna supir memparkan setirna kalba ka tuhu kalahan milik warga anu kosong. Sabu kitu hiji motor kalawan nomor polisi F genep hiji 30 W F nyemprung ti jalur lalawanan anu ngabalukarkan kecelakaan te bisa disingkahan. Ballukar eta kajjadian tenu terumpak motor tiluananngan Tatu parna lantaran katindihan muatan truk petugas puiti unit lakaantatas Pol canjur dandesken piakna tacan bisa nyindeken marga lantaran eta kajjadian teh tapi rongan sehilaan supirna legititen kadali Saumna korban kiwarige dievakuasi ku petugas KRSUD de canjur berwarna be dari bumi akan melintas ke arah Jalan kota Pada saat itu kendaraan tersebut oleh dan tidak bisa dikendalikan oleh pengemudi. seketika itu pengemudi mememarkan kendaraannya atau uh, mencari daerah yang dikira aman. Namun demikian dari arah yang berlawanan ada kendaraan roda dua yang melintas sehingga jadi dan menimpa keluarga yang di kendaraan apa kendaraan bermotor yang melintas di arah sebaliknya Balugareta kejadian teh kaayaan patali marga di dua jalur macet parna tepi ka 3 kilo lantaran bugang truk ngababatang dina jajalanun Heri Setiawan Bandung TV